Tah gening jam sakieu karek hudang. Karek hudang si bujang bulu. Modal ya. Sanes terus kuliah abis teh. Lah, ti iraha mana kuliah? Dapat di WC deui. Si bapak mah ceuk dina WA kuliah teh bisa bari modal. Canggihnya euy. Jadi benar kuliah teh. Henteu pak, modal abis teh modal. Lan. Tempe teh mama teh beres di warung. Nyata mama beli tempe. Terus tadi teh aya Bu RT sareng Bu Sina. Cenah budakna teh kuliah di luar kota. Nyata mama bade jadi polisi cenah. Duh. Budak teh was leos. San, cik atau dengikan rumah ngomong teh. Rumah teh yang mana igra gawe, nengan duit, ngebantuan ekonomi keluarga, geus tong di pikiran hayang kuliah, mau teh kacumpanan, sabari mahal jeung lila we, hese-hese kenen yang gawe mah percuma. Ulah heuras teuing mah, cukup nu bapa we, nu heuras mah. Ih, lain hareup pak, tuh ah budak mana? Budak mana oge mah. Omongan sih bener, cik, ek mau kasaras. Mah, ke. Mikir meureun sandigi. Ah, capek.
sah, ya Gusti. Damang bager. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sekolah di mana aja nak teras kena? Ah, itu ya Pak di. Pak, oh iya sabaraha. Kenapa? Kayak ditinggal laku bapak. Iya Pak. Biasa, 10.000 ya mas, sana kue. Hei, wios, tekenging. Tekenging gitu, wios, ya, canak, ya, soke, jang, wios. Mengamang gak canaknya? Turun, si manfaat, mohon, amin. Ya, hei, ayo, ya. Ah, gue tadi. Sanes, tadi, abi mah, beda adi, iya mah. Sok lah, canak kue. Nya, Pak, Pak. Bade, siap, yo, karungan heula atuh karungan heula, ke heula, ke heula. Karung heula, karung heula. Asupkeun, asupkeun. Jadi. Ah, Pak, nuhun, Pak nya. Salaman heula. Oh, iya. Canak, mangga. Di sana. Geus boga hayang aya namanya soklah sing anteng ulah sok deut wae